Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat ngageuing ka masyarakat sangkan ngalakonan ibadah Idul Adha jeung kurban luyu kana protokol kesehatan. Panakitu COVID-19 gampang pisan sumebar dina ririungan kawas dina prak-prakan salat Idul Adha berjamaah serta prak-prakan mencit jeung ngabagikeun daging kurban. Nincak mangsa adaptasi kebiasaan baru, ririungan geus diijinan kasup ibadah salat Idul Adha dinanas-nasna jadi kalawang inggis virus corona atau COVID-19 anu kiwari masih jadi pandemi sumebar di masyarakat. Kukituna Kementerian Agama Provinsi Jawa Barat ngageuing ka masyarakat sangkan dina prak-prakan ibadah salat Idul Adha kudu ngarapkeun protokol kesehatan. Dianti dina kegiatan sholat, kegiatan ibadah kurban kudu dilakonan luyu kana protokol kesehatan timimiti prak-prakan mencitna tapi ka ngabagikeun daging kurban kukituna temucungkeun diriungan di hiji tempat. Himbauannya terkait dengan dua hal ya, pelaksanaan Idul Adha dan pelaksanaan ibadah kurban itu harus tetap menjaga protokol kesehatan. Utamanya pada saat pelaksanaan ibadah kurban itu harus betul-betul menjaga dari mulai proses penyembelihan, kemudian pengulitan, pengemasan sampai pendistribusian, usahakan untuk tidak ada kerumunan di situ, dan distribusi daging kurban itu dikirim ke masyarakat, bukan masyarakat yang berkumpul tetapi panitia yang mengirimkan ke mustahik-mustahik. Kemenag Jabar ngageuing ka panitia kurban sangkan nepungan mustahik saurang-saurang pikeun masrahkeun daging kurban. Kukituna prak-prakan ngabagikeun daging kurban bisa dipaju kalawan lancar tan ngabalukarkeun jalma tingrariung anu boga potensi pikeun sumebarna COVID-19. Yuana Kurniawan, Bandung TV.